Ngajakan syuting deui. Syutingnya syuting bagus di film action. Duh, sedangkan aing geus belajar ti Irfan. Duh, lamun aing lempang bae, Irfan pasti marah ka aing. Kumaha? Aing lamun teu lempang aing butuh. Ah, serba bingung. Kaditu syuting Irfan. Kadieu aing butuh duit. Tapi aing meneng ah, tapi aing malu beja ka Irfan. Duh, soalnya nya ge perlu ka aing. Tuh, nya ulah henteu deui ieu suratna kamari. Jam 17.51. Waduh, bener. Sudah burit teh. Wah, aing syuting bae lah, udah aing mau beja ka Irfan. Lah, bodoh. Lah, aing lempang bae. Mak, lapar, Mak. Ih, pan mang geus lila tuh gawe neng kumaha tuh. Kumaha teh bidi makan hui bae, mana maling lagi huina. Atuh dek kumaha deui neng, sabar atuh sabar. Ih, emak sabar be sabar bae. Atuh kalau bang sabar mah pantat bibi lebar, Mak. Bae lah lebar ge, ambil laku, lamun tepos mah teu laku. Punten Bu, Neng. Mangga mang, ke mana? Hah? Dek nyieun syuting. Dek nyieun syuting mang. Emang aya syuting di mana? Itu Bu tuh di ditu di kaler. Atuh mendingan ibu ilu, sugan be kapake ta anak ibu jeung ibuna. Lumayan be rada gelis. Ah, si Mamang bisa wae. Emang benernya ibu gelis? Heeh Bu, pugu gelis jasa deh. Ibu jadi era diomongkeun gelis ku Mamang. Atuh emang gelis Bu. Ih, di kumaha deui atuh. Geus Bu, urang kali itu orangnya. Pamitnya. Assalamualaikum. Heeh, waalaikumsalam. Nah, ilu syuting. Ngilu yuk kan ditu pan cenah si Amang ge neng geulis. Sugan ge rezeki. Hayu tuh. Hayu tuh. Kieu ya. Cuma orang kaya mah. Geuringna tereh tereh ka cager. Pak aing yo. Siap gelut ge jeung ieu trio satangana. Ah, trio lomba pokokna mah. Pokokna mah ieu kerake ragak ti lamping. Ragak ti kapal ge. Beuh. Siapnya sayang mah. Cengaruh we adit ieu. Tapi aing bingung ieu. Rehe ieu. Oh nyarana ka mana nya? Sabar aing bisa nantang. Kuat kuat. Sieu laporan mah. Oh. Dari itu kan anu syuting. RT 2 tilu, R2 deui hiji. Ih. Pas lumpur monyet. Nonton lah nya. Dah, aing dek mamanas budak lah. Bejaan ting. Panyang budak budak arudik budak nora, bejaan bae lah. Pasti gak nonton nya hanya jadi artis meureun. Jadi mas miskin ieu, mah aing mah kaya. Alah. Ah, sangkan budak can daratang. Aing latihan dulu nah. Aduh, sendal aing hancur. Aduh, capek oge aing latihan sorangan. Aduh. Melelahkan. Nah, ayo tuh buru, mah yang ningali eta atau syuting sugan deh mah kepake. Ayo tuh sabar, Mak, jangan buru-buru. Engke keburu enggesan. Mana ya anak aing? Berarti aing main sorangan doang. Lo, aman lo. Tadi itu. Beneran kapan di dieu? Aing teh ke Masia. Aing ayo ngajakan syuting. Tarima ulah heuh. Terserah. Oh, soalnya jangan dibayar, dibayar. Ya. Oh. Tapi budak ulah bejaan, Irfan, ulah bejaan, ulah bejaan. Oh. Ulah beja pokoknya mah kalau geus menang hasil karena karena dibagi dibagi ya. Ya. Oh. Guys, yang ya. Yuk. Oke, ada ulina, aculik. Sorangan doang siapaan? Anu nyulik sianya. Oi, calo. Kamere, kamere. Kemana sih ya? Ka dieu. Mana anak buah hiji deui yeuh? Duh, Utin datang tuh. Teu nyaho. Asik anu ajak syuting. Karak aing diajak syuting. Ah, mantap dia. Oh, kan nyeri tembok mah. Nah, ini rempok ya. Pasti kedeng syuting nak pasti ribut soalnya itu mah. Jadi itu mah pasti ke. Ah, wih, sukut aing pasti mah. Ah. Ih. Ah. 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 Penyelap. Mantap dia pasti aing diterima. Upahna gede. Tapi capek. Ah, lanjut ah. Woi. Dua toke. Mana batu sehiji deui? Pan doan doang. Woi, pan tentang konyol. Mung eta. Saha nu garing? Jaing mah sehat-sehat bae. Hei, siapa nyaho syuting tuh di ditu tuh. Pan sia mah sok hanyang bae, pan sia mah cuma udik, Nora. Tuh tuh rame tuh syuting tuh. Ada nyang bae di internet. Bener teh sia, nggak bohong deh. Lah, bener lah aing mah. Tah, aing mah nyang eta di internet tah, nyang di internet tah. Nyaho teh sia internet. Nyaho teh. Pas sia mah cuma udik. Loh. Ayo, Mang yuk. Sugan be, urang asup TV. Hayu. Woi, saya nyaho teh lokasina. Nyaho lah, bae mah update. Tah, di di dieu. Tuh, di ditu tuh. Di RT 23, RW 1, kosnya ta monyet. Oh, di dieu lokasina. Yuk. Ayo, langsung ke tuh. Yuk. Tempat syuting. Yuk. Ulah pos ya. Kayak ribut. Ya. Ribut di mana? Iraha. Heh, atuh kedeung be. Kedeung namun aing nyelem mata syuting. Eh, ayo. Kah ditunggu konsenya. Aing geus siap hayo. Dasar udik lu. Udik, dasar udik. Huh, sia tak udik. Ayo tuh Neng, sugan ge emak jeung Neng kapake syuting. Hayu. Bu, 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 di kamar bu. Nyala syuting teh di ditu. Pan sarua sih. Emang nyaho tempatna? Teu nyaho. Eh, beburuan ge percuma bu. Itu nyaho mah. Emang Ipan nyaho tempatna di mana? Diam kamu. Bu masih marah sama kamu. Si Ade marah lila teuing. Emang Ade nyaho tempatna? Nah, namun ini yang jawab. Nyaho Ipan tempatna. Hayu lu ke Ipan. Ayo tuh. Oi. Pokona maneh ieu beakeun ya, ulah sampai teu beak atuh katuju. Siap, Meng wayah kudu beaknya. Siap. Gelutna hajar sing benar pokona mah. Bisa? Bisa. Kamera siap. Siap, siap, yuk. Yo, kamera aktif. Roll. And action. Woi, salah tuh. Eh, masa ngahajar awa dibales sih maksudna rada kieu meng saeutik. Eta ngajar rada keneh saeutik. Teu beunang di dieu, kumaha sih? Oke, oke. Sing bener tuh, Meng, sing bener tuh. Ya. Oke, ayo. Kameramen siap. Oke, roll. Action. Eles ya. Ieu keur bener syuting jam suri segala sih sia. Eh, maaf produser. Awas sekali di seri sianya. Eh, maaf. Capek ya aing ngurus di tadi ya. Maaf. Fokus, fokus, fokus. Kamera mulai. Yo, siap. Tuh, lalu sorry tuh, capek yo, capek yo. Eh. Yo. Yo, kamera roll and action. Eh, anak syuting tuh. Wah, ribet yo. Bukan deh orang kepake jadi bintang action. Yuk. Tuh, anak buah aing tuh kena sewa meureun. Nih. Wih, mantep yo. Ayo terus aja. Ayo, kalahin. Ayo terus. Ayo terus aja. Ayo terus aja. Astagfirullahaladzim. Tong, gandeng keur syuting, gandeng. Capek ya aing tisuk. Astagfirullah. Cicing ya. Ih, wanian sia. Tuh anak buah aing tuh. Halo. Heeh. Lo, konyol ya. Kumaha kan lo? Pan ieu budak ngalawan ka aing. Irban. Si kudu ngaganggu sih aing keur syuting. Yo, bos ayo aing mau dibayar sia. Ih, kumaha sih sia? Kan si anak buah aing, pan ilu ka batur. Tuh, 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 laju, laju, laju. Pan jang jajan urang pan yang beli tejo, segala naon bae, teh gelas, naon bae pokoknya yang nginum. Ih, Mang ayo ih main deui, mau dibayar ceuk ge. Atuh pan ieu ngaganggu bae tuh nya geus ngadat-ngadat tah. Tutup botol sasi, ayo geus main ayo. Naon teh tutup botol sasi? Cicing. Ayo nak action deui yo, ulah ngaganggunya. Eh, udah nganggo. Kumaha sih jadi galak teuing? Apa kuing pecapenya? Nyaho. Konyol teuing ini mah. Mentang-mentang disewa ku batur, konyol jasa. Heeh. Yo, mulai aja. Tong, ulah gandengnya, cicing. Oh, ulah gandeng. Emang kena bayaran yo, menang bayaran yo. Kamera, mulai. Yo, kamera aktif, bro. Action. Astagfirullahaladzim. Tong, gandeng. Dak. Ayo. Nandoi, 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 nandoi. Mulai teh ayeuna urang maneh dipecat gara-gara aya batur maneh teu nuturkeun. Balik ka ditu. Mah. Irfan. Si gandeng main lah aing mah lah. Aing teu menang duit teh dina, mau dibayar aing. Ayo, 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 ayo. Ayo, ayo,